ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وقال الله تعالى في كتابه الكريم وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. Buat iman, Bapak Ibu, mudah-mudahan anu sami minallah Allah Subhanahu wa taala. Sahabat dan orang sadaya hanya terpuji dalam syukur kehadirat Allah yang mengatur kabar ngatur pertemuan orang dengan Pokos Aina. Pertemuan anu teras diharapkan ke orang sadaya jantan panani nangin kiat keimanan saya amal secara khusus di sasi sofa. Mudah-mudahan orang sadaya teras didampilkan istiqomah melaksanakan ibadah secara khusus pengabdian ibadah Allah Subhanahu wa taala sareng ibadah sesama manusia. Mudah-mudahan sadaya dikafi kita amal soleh diparing Allah Subhanahu wa taala. Surat anu jantan bahasa dina waqtos ayeuna surat An-Nasr atau Imam Ibnu Katsir nyebutkeunana ibu surat Idza Jaa An-Nasr. Jantan namina kadang kawis An-Nasr atau Idza Jaa An-Nasr. Ayatna kalaber surat anu 3 ayat. Surat Al-Asri, surat Al-Kautsar, surat An-Nasr sadayana mung 3 ayat. Minimal anu 3 ieu mah sadayana tos faham. Wal Asri, Al-Kautsar, An-Nasr. So Imam Syafi'i upami jalmi ngalaksanakeun surat Al-Asr maka bakal untung di dunia rauh akhirat. Bagi pangrungkeun jalmi anu teu tiasa ngamanfaatkeun waktos. Maka main game, handphone, nonton TV, nonton bioskop, nonton konser salerosna mubah. Tapi janten dosa dina urusan mijenan waktosna. Lagi terbiasa diulang nih. Sari dinten nonton TV, saya waktos kalau nonton TV dosa saya nonton TV nama. Tapi niatkeun waktosna. Maka seperti Imam Syafi'i wal asri innal insana lafi muslim sadayana rugi illa alladziina amanu wa 'amilus sholihat kajabi jami'al iman teras diteraskeun ku amal saleh wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabri laku tieta diteraskeun ku saling menasehati dina kasabaran sareng kebenaran dina bener sareng sabar. Wih Andi set. Janten An-Nasr. Anu kadua surat Al-Kautsar. Al-Kautsar upami diamalkeun ku urang sadaya bakal janten jalmi anu syukuran ka Allah. Upami wal asri bakal nyalametkeun urang dunia rauh akhirat. Untung dunia rauh akhirat saur Imam Asy-Syafi'i. Upami Al-Kautsar bapa inna a'tainakal kautsar fasholli lirabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Itu upami dilaksanakeun bakal janten jalmi anu syukuran ka Allah Subhanahu wa taala. Syukuranana syukuran anu leres, salat, kurban. Jadi Nabi nguningakeun tidak ada syukur kajabi anjeunna ngalaksanakeun ibadah ka Allah. Maka wajar upami Nabi Muhammad nguningakeun nalika salat nalami salat wengi ala uhibbu an akuna abdan syakura lepat abdi upami janten jalmi anu syukuran. Maka Nabi mah syukuran teh ku salat wengi. Maka dina surat Al-Kautsar upami diamalkeun ku urang bakal janten syakirin jalmi-jalmi anu bersyukur ka Allah tapi sanes syukur alhamdulillah hungkul tapi leres-leres ngalaksanakeun salat
kurban ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Teras nu katilu bahasan urang ayeuna surat An-Nasr. Upami urang ngalaksanakeun surat An-Nasr maka bakal kenging pertolongan, bakal kenging kemenangan, itulah yang disebut dengan merdeka. Kayak urang tingali ayatna bismillahirrahmanirrahim idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Idza jaa apabila telah datang nasrullah pertolongan Allah. Sok aya nami nasrullah. Nasrullah, Nasruddin. Nasrullah, Nasruddin. Wal fath dan kemenangan. Janten pertolongan teh ti Allah, kemenangan teh ti Allah. Ta eta poin anu kahiji. Bahwa ternyata kemenangan urang bade naon wae kemenanganana, keberhasilanana maka eta sadayana ti Gusti Nu Maha Suci. Ieu loyog sareng serat anu ti payun dibahas ku urang serat Luqman ayat 20. Bahwa ternyata Allah Nu Maha Kuasa. Serat Luqman ayat 20, alam tarau annallaha sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabim munir. Bahwa saur Allah langit bumi ditundukkeun ku Allah, eusi langit eusi bumi ditundukkeun ku Allah. Ieu nawiskeun pertolongan ti Allah, kemenangan oge ti Allah. Kalabat orang sumping ka ieu tempat pertolongan ti Allah. Kalabat kamari 17an 18 ayeuna 18 sarehat sadaya upacara mapah lomba-lomba sarehat itu teh ku alhamdulillah. Tos beres. Jan. Aya tabligh akbarna tapi teu aya. Teu nanaon sih. Wa ra'aitan nas yadkhulun wa ra'aita teras anjeun ningali annas manusia yadkhuluna lebet fi dinillahi kana agama Allah afwaja. Nah ini Pak, pertolongan teh ti Allah, kemenangan ti Allah. Ari nu saleresna kemenangan teh naon, merdeka teh naon? Seueur jalmi lebet itu Islam. Seueur jalmi lebet Islam eta teh ciri menang, ciri merdeka, pertolongan ti Allah. Ieu teh acan lebet kana tafsir Imam Ibnu Katsir nanya engke urang langkung detil. Margi membicarakan umum, upami membicarakan khusus da urang tos muslim kumaha atuh merdekana urang gitu. Upami merdekana urang ke urang tingali tina terjemahna sareng tina tafsirna. Pasabbih maka upami seueur jalmi anu lebet Islam anjeuna menang, anjeuna merdeka, fasabbih maka bertasbihlah, bihamdi rabbik memujilah, wastaghfir istighfarlah, innahu kana tawwaba, saestuna Allah itu tawwaba penerima taubat. Upami acara Agustusan aya sok nganggo bismillah teu. Mari kita mulai acara ini dengan mengucapkan bismillah atas nama bangsa dan negara. Kemenangan ini adalah kemerdekaan dari Allah Subhanahu wa taala. Mari kita mulai acara ini dengan mengucapkan bismillah. Terus tarik tambang misalnya. Balap kerupuk. Kan sejarahnya panjang Pak, balap kerupuk. Jadi Indonesia pernah ketar-ketir susah makan dan tidak ada sangu, tidak ada lauk kecuali kerupuk. Itu sejarah matak diabadikan. Tapi punten tidak boleh melanggar syariat. Biasa tuh balap kerupuk na calik. Bismillah heula. Atosna alhamdulillah. Terus ulang ngahesekeun mun teu kuateun mah cekelan we kieu, penting bismillah. Gitu. Terus naik jambe aya teu nu bismillah. Allahu akbar pas naik ke bismillah. Terus naik Allahu akbar karena semakin ke atas harus bertakbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nyorosod subhanallah gitu. Kayak di luhurna Allahu akbar gitu. Teu aya. Teu aya.
upami ditaros ari nu kitu kenging-kenging supados jadi ibadah kumaha supados jadi ibadah kawitan ku bismillah bismillah tarik tambang bismillah elehna alhamdulillah ya eleh ge alhamdulillah ala kulli hal alhamdulillah pokona ucapkan alhamdulillah itu ya janten dipiwarangna teh ku Allah upami merdeka teh tanu ieu teh kenging hilap subhanallah kunaon kedah subhanallah mun pan batur katincak naik jambe teh pan juara kedua teh hoyongeun juara kahiji urang juara kahiji gitu teu kaing anu ngalanggar syariat istri di sarungan bapak di dasteran pan ngalanggar syariat di daster kanggo saha Pak kanggo istri ari ieu gamis nu ieu mah gamis kumaha pamaget Pak jadi istri di sarungan pamaget di dasteran di rokan ih ngarah rame pan tiasa Pak rame mah teu ku eta oge supados tetap dina bingkai-bingkai kebaikan teraskeun mantak aya keneh dalami keneh 11 dinten deui dangdut teu nanaon sih ente pake nanaon ngan anu syar'i kitu nu nyanyina tos urang kana pengertian merdeka Ibu bapak merdeka teh secara bahasa aya dua Pak anu kahiji para ulama nyebatkeun al-huriyah huriyah itu kemerdekaan aya nu nyebatkeun istiqlal ibu langkung sering nguping nu mana istiqlal istiqlal itu menarik Pak kemerdekaan merdeka istiqlal itu merdeka kenapa masjid urang nasional nganggo istiqlal iya menarik Pak sok tingali Bapak Anwar Haji Anwar Cokro Aminoto sebagai ketua yayasan pembangunan Pak janten kapungkur tahun 1945 merdeka 10 tahun kemudian 1954 nembe dibentuk panitia Pak Ibu nembe dibentuk panitia pembangunan nembe dikawitan pembangunan tahun sabaraha 1961 Pak itu sana 1955 1945 itu baru pembentukan terus dibentuk kepengurusan nembe di ngawitan dibangun ngawitan nyimpen pondasi itu 1961 oleh Bapak Soeharto jantena iraha istiqlal tenggiri ngabangun manawi sumbangan ti dieu ieu biasa Pak pembangunan iring deui ka ditu ieu menarik Pak ternyata beresnya 17 tahun tahun 78 nembe beres da can lahir sami abdi ge atuh jadi teu ngiring nyumbang abdi mah ya mas tos lahir atos ngiring ka ditu lami pisan Bu kenapa karena kebijakan politik yang robih-robih Pak jadi danana sangat susah waktu itu ternyata Masya Allah Pak patarosanana kunaon istiqlal disimpenna dina masjid maksud teh kunaon nami masjidna kedah istiqlal ternyata itu merujuk kepada surat An-Nasr Bu ngarah jalmi ngumpul di masjid kan agungnya istiqlal saha wae jalmi muslim lempeng kadi rebet kadinya tak eta teh merdeka Pak pokona lamun jalmi sumping ka masjid ka istiqlal secara khusus maka eta teh jalmi-jalmi anu merdeka maka ulama kapungkur kalabat Haji Anwar Cokro Aminoto sareng Agus Salim sareng nusanesna itu merencanakan pembangunan masjid dia dengan nama Istiqlal teh supados Pak masyarakat teh paham bahwa ternyata merdeka na Indonesia teh ieu lamun ka masjid maka upami orang upacara Pak enjing-enjing malah di sapalih tempat mah budak jadi pocong jadi tuyul diperhatoskeun ku abdi dina asa can pernah ayat tuyul awewe aslina sih kalau besok ditealikeun tiap Agustusan budak lalaki deui wah ya tuyul teh bararodah hasting budak teh di bodasan Pak anu aya mah ibu-ibu mah jadi jurig ti kapungkurna eta teh Bu jadi wajar upami dul sumbang anu jadi jurig istri oh kira ibu pangmilarikeun sok fotona tuyul istri asana hararese Pak milarianana tiap Agustusan ge jadi tuyul teh budak lalaki we jeung mamahna ge ridho deui Agustusan teh merdeka jadi tuyul Syatuh Pak bukan tidak boleh sok pamangga gitu hanya punten dina waktos nangong adan eta tuyul salat henteu
kan da tuyul matara sholat jadi diantep gitu tuh masalah bah ibak heula kan gitu tertib. Terus upacara sadayana upacaranya luar biasa. Lami pak upacara teh ngaradeg sholat mah subuh 2 rakaat, asar lohor 4 rakaat, bari teu lami ari ngadeg eta mah duh hareudang oge gegebar hujanan di kamari mah masyaallah. Pak ada bagian anu sejarah teh sing dugi kadang kawis barudakna teu dugi pak teu apaleun sejarah kenapa Istiqlal itu dibangun jadi Istiqlal karena pemahaman para ulama kapungkur nih merdeka teh lamun jalmi ka masjid sehebat apapun jalmi bu asal teu ka masjid da can merdeka da can bahasan kana Imam Ibnu Katsir Bapak Ibu upami kana Imam Ibnu Katsir langkung detil bahwa ternyata sore Imam Ibnu Katsir mah upami urang salat eta merdeka jalmi teu salat teu merdeka. Dina kahirupan orang bertasbih, bertahmid, istighfar itu baru merdeka. Upami henteu kitu teh acan merdeka, Pak. Kalimatnya ternyata merdeka itu adalah mangga orang cek Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin, Syekh Al-Utsaimin rahimahullahu menjelaskan al-ubudiyah lillah hiya haqiqatul huriyah. Jadi kemerdekaan yang sesungguhnya adalah menyembah Allah saja. Jantan upami orang nyembah ka Allah eta teh namina al-huriyah, merdeka. Fama lam yata'abbad lah lamun jalmi henteu nyembah ka Allah kana abidan li ghairi, maka eta jalmi pasti nyembah kanu sanes. Gitu. Upami orang teu nyembah Allah dina konsep kemerdekaan bakal nyembah kanu sanes. Boro-boro orang Pak ternyata di sisi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang-orang yang hebat, para sahabat anu hebat Bu, Masya Allah ternyata nalika perang Badar tetap tergoda dengan harta. Maka upami orang ayeuna kondisina Pak tidak diberingi dengan keimanan, ujian keimanannya lemah, nalika iman teu makin kiat, maka boro-boro urusan gonimah nu sakitu besar, urusan kukurupuk we eleh gitu. Aslina Pak kerupuk balap karung bismillah. Oh boleh Pak, balap karung silakan. Abdi ge alumni. Pemain abdi ge. Pemain abdi teh. Balap kerupuk, balap karung. Nu teu acan pernah abis umur hidup teh naik jambe. Teu kabayang pan ustad naik jambe. Luar biasa kapungkur Bu. Dugi ka ayeuna ge teh acan kantos. Mending nonton we. Aduh. Resepnya. Teras Pak soalna upami henteu nyembah ka Allah bakal nyembah ka nu sanes naon atun disembah saur Nabi jika tidak menjadi hamba Allah akan menjadi hamba yang lain sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ta'isa abdu dinar bakal aya jalmi teh anu anjeunna cilaka gara-gara dinar gara-gara harta hari kerupuk dinar sanes Pak harta itu teh tapi bagian tina kelompok dinar harta ari nu digantung-gantungkeun di luhur payung kulkas mohon eta na hungkul pamfletna ditempel sadaya eta naon namina harta Pak bahkan aya anu lomba sama sekali teu aya hadiahan Pak itu keren. Pokoknya mah iya mah orang poli we saha juara hijina saha wae engke nu meunang sok tapi tadi hadiahan teu nanaon eta merdeka eta teu aya hadiahan Pak aya anu bola poli na teh sanes beurang tapi peuting aya terlepas tina eta Ibu mangga itu mah urusan mubah tapi teu kenging nutupan anu wajib sareng nu sunnah tahajud jadi teu kiat ka masjid jadi teu bisa kunaon merdeka capek maka upami kemerdekaan nganterkeun urang ka masjid nah itu sesungguhnya merdeka mudah-mudahan Pak urang apresiasi alhamdulillah upacara tos terlaksana tertib sadayana teras sanes kantor perlombaan sudah dilaksanakan maka tiasa tambi sareng nu sanes naon ka masjidna maksimalkan gitu sanes kalah kaku sabab capek jadi teu ka masjid pangaosan jadi eureun punten Pak sok rada aneh upami ngaji teh sore
eureun diperekeun padahal mangaos we da upacara manjing enjing perlombaan oh aya nu sonten kita nya. Tapi jangan menjadi penghalang. Ta'isa abdul dirham, ta'isa abdul khamisah. Bakal aya jalmi anu janten hamba dinar, cilaka jadi hamba dinar, cilaka jadi hamba dirham, cilaka janten hamba khamisah. Aya bu ternyata hamba khamisah Pak. Hamba khamisah mah kana acuk. Eleh we ku acuk teh. Teu kaop ningali acuk belok we heula. Padahal sanes bade meser acuk. Meser ka peryogian barudak sakola ngan ningali acuk siga lucu. Bilih bu jadi hamba naon? Hamba khomisoh. Khomisoh atanapi hamilah, sejenis pakaian yang terbuat dari wol atau sutra. Intinya pakaian, ternyata aya anu jantan hamba pakaian. Maksudna hamba pakaian teh hese ka masjid lamun teu aya acuk eta. Milihan acuk teh hararese. Teu nu ieu teu pantes, nu ieu teu pantes, Pak. Ari kitu ka masjid hoyong ditingali ku saha? Acenah ustad hoyong merenah we, mun mangga. Hoyong merenah mah, tapi naha mah laminya mikirna. Padahal mah nu penting nutup aurat sesuai syariat, anggo ka masjid tos. Tapi da tos janjian sareng besti ta eta nu mantak riweuh mah. Kabayang atuh Pak upami kapungkur Siti Aisyah naros heula ka Hafsah teteh bade nganggo acuk naon? Acuk gamis tapi nu koneng riweuh Pak. Atos we nu penting nutup aurat. Janjian kerudung teu aya kerudungna, daripada ngaji beda kerudung mending teu ngaji coba. Padahal mah wios Bu benten oge. Acenah abi mah asa henteu naon? Asa henteu pede. Upami pangaosan henteu nganggo acuk nu sami teh ta eta Pak efek samping seragam teh. Tak di India mah Pak sakola nu penting nganggo acuk cobi. Siga kuliahan Pak nu penting nganggo acuk, bahagia tuh. Cok Bu sanes 1 2 tah. Pak Haji Ismail mah apal. Upami budak uih deui sakola teu jadi gara-gara bajuna beda. Seragam urang kali teh tos ka sakola ningali batur beda acukna jeung anjeunna. Uih deui Pak tah. Terus urang teh ngararema teu nanaon sok lebet wias moal Pak hese tah tetep uih deui Pak. Maka punten kadang kawis jantan hamba khomisoh. Khomisoh acuk ya. Padahal mah biasa we acuk ya. Aranggo acuk tertib gitu. Nu penting nutup aurat. Nganggo naon? Teu nganggo lipstik. Biwir berem-berem jawer hayam. Panteu kudu di lipstik kan ari nu tos berem atuh. Tapi cenah abi hideung dasar istrinya dipasian ku Allah eta teh hideung teh ku Allah dari sangka nu ngarokok cenah abi teh hideung. Eta teh tiasa bunya dibereumkeun nya teh nya. Oh duka abi we apal mah teh henteu. Aya leserna Pak Haji jadi tut jadi beureum. Luar biasa. Kumau pamit teu di lipstik eta mah tidak masuk khomisoh, tapi bisa jadi masuk hamba lipstik. Mun Bu, jadi abi mah teu enakeun lipstik nu eta mah sabaraha kitu 100.000 paingan. Abi mah nu tos 1 jutaan. Bedak sakit tah buleud. Jadi buleud sakit tah. Anu bedak baseuh, na usad mah ni apal. Kita sageng kita terus ya Allah bedak baseuh Bu pokokna mah awet nu kitu mah abi teh naros sabaraha ari nu kitu 500 500.000 mending ku salisil mah sabaraha 5.000 aya keneh sami bodasna atuh aduh Pak punten bilih orang teh henteu nyembahna ka Allah bakal lari karena penyembahan yang lain. Jadi tenang nate sanes ku Allah, tapi tenang nate ku eta gitu. Padahal mah saur Allah tutupi aurat, tutupi aurat teu kenging tabaruj. Itu menenangkan. Kalah kata tabaruj deui henteu nutupan aurat deui teh can merdeka. Komo upami nembe saur Mas aya dangdutan mangga, syar'i henteu.
Bismillahirrahmanirrahim. Ini mah hiburan ya, semuanya silahkan. Saya juga pakai kerudung, pakai hijab. Punten Pak, nu 3 Garut we black metal. Sanes naon naminanya? Baceprot. Punten Bu tingali namina memang teu indah cek urang mah. Tapi dia bisa dakwah sampai ke Eropa, ke Amerika. Gigitar ke sadaya tiluan Pak. Mentak punten Pak, Bu, terlepas tina perbedaan pendapat hukum musik. Urusan mubah, urusan dunia boleh asal jadi dakwah keren Pak. Eta barudak teh nya ngarobrol heula saacan naon konser teh. Ini saya sampaikan, Pak Mogot, saya sampaikan bahwa siapapun yang menuduh perempuan yang berkerudung teroris tidak cinta kedabean, maka kami buktinya. Kan gitu Pak. Akhirnya rarasepun kanu ditiung. Nembe tah sok dina Google geura tingali Baceprot teu bilih lepatok pokona mah diketik we geura diketik pokona mah orang Garut tiluan teh ke Eropa ya lah nyanyi metal cenah musikna kieu terlepas tina musikna Bu, tapi ajeuna kau kerudung presentasi kerudung dakwah nu kitu langkung babari abi mah hese lebetna kadinya jual pidato abi teh kerudung teh wajib mau diterima Pak. Muhammad Salah besok patar teh gitu ari urang tos berjuang dugi ka mana dina Islam ai ibu bapak tos sabaraha orang nu Islam ku ibu bapak kadang kawis dugi ka ayeuna can aya nu Islam Ustad boro-boro ngaislamkeun batur pan salaki ge salat hese budak gahara rese salat teh abi boro-boro dakwah ka batur Pak tingali makana punten teu kenging ngahina teh kitu tidak boleh merendahkan orang karena punya kelebihan masing-masing maka Bapak Ibu anak-anak punya kelebihan bakat itu dipupuk tapi jangan pernah lupa Islamnya Pak. Muhammad Salah sumping ke Inggris jadi pemain bola anu hebat atuh da orang-orang Inggris teh pokona lamun Muhammad Salah ngagolkeun abi abus Islam gitu sok Pak Ustaz teu sabaraha urang nu dilebetkeun Islam ku urang teu aja dia Bu urang hiji abdi hiji Bu ngan hiji eta ge lami prosesna Pak. Muhammad Salah mah Pak nu penting ngasupkeun gol abi lebet Islam coba dakwah kunaon ku sampean ku main bola mata urusan mubah masuk murang kali ahli naon tapi jangan pernah tinggalkan sholatna gitu mendaki we ka gunung pendaki naon we lah olahragana Pak angkat besi fitness sareng sanes kanten tapi tidak pernah lupa ibadah tetap nutup aurat maka dina prosesna itu bisa jantan dakwah siap jangan eta abi rada punten Pak Presiden tos 2 tahun ya tahun kamari dina merdeka teh ojo dibandingke nu ayeuna rungkad teu naon Pak sok we ngan eta nu munculna gitu loh akhirnya digiring anak-anak kita di konsep Quran tidak lebih dicintai padahal putri teh eta teh pinter ngajina padahal ngaos heula nya atau ngajinya yang ditunjukkan gitu suantena luar biasa rungkad sieun rungkad Pak tah ieu teh ku Allah dipandu Pak pokona mah bilih urang teh jadi hamba yang lain karena tidak menyembah Allah. Istiqlal sudah sebegitu besarnya Pak poin pentingna inilah merdeka lamun jalmi aya di dieu di masjid gitu miftahu Solihin. Jadi jalmi-jalmi nu soleh merdeka tah nalika jalmi di miftahus solihin. Pokona mah nu lebat ka miftahus solihin mah saroleh Bu. Terang kan hartosna miftah teh naon? Kunci. Solihin jalmi-jalmi anu jadi jalan muka kunci kasolehan mah aya di miftahu solihin. Masjidna dikunci. Jadi hese asup. Pamit tadi kunci koropak leungit cek abdi mah seepkeun sok canda kartosna simpen jadi nu aya teh koropak hungkul bilih bade milarian pemisah pembeda jalan keluar Al-Furqan sok naon we pokona naon nami masjid tingali eta teh masjid teh gaduh nami anu maksadna jelas Pak
Abi yakin di dia Miftahus Sholihin ada sejarahnya Pak, kenapa dinamian Miftahus Sholihin. Sami sareng Istiqlal sejarahna siga gitu. Siap Bu? Merdeka. Teh semangat merdeka teh ya. Merdeka. Takbir ya. Nah itu. Terus naon? Ada khomisah, aya khomilah. Jadi aya jalmi teh anu janten hamba khomisah, khomilah in u'tiya radiya wa illam yu'ta sakhita. Lamun dipasihan nuhun, tapi upami teh dipasihan teu nuhun, ngambek ka Allah teh. Hilap kanu kamari dipasihkeun. Mun urang teh tos merdeka, urang teh ayeuna lebet ka 78. Upami dina yuswa mah aya saha 78 di bali dieu. Ibu ayana 78, Masya Allah. Puter Pak, 78 mah tos siap-siap Pak. Sudah senja, sudah sempurna. Mudah-mudahan urang teh sadaya ge ngadoa, mantak kamari di kaping 16, kaping 17 teh keluar doa-doana nya. Tapi doana teh mung hiji, Rabbij'al hadzal balada, Rabbij'al hadza baladan amina. Ya Allah, jadikanlah negeri kami negeri yang aman. Nah nyuhunkeun aman berarti henteu sakedap deui ya, sok bismillah. Perjuangan dina pemilu gaskeun, tapi nging parasea eta we sing karalem. Beda pilihan teu sawios. Abi mah moal ka masjid. Nah, aya si eta. Kalamun si eta geus teu aya mun saya geus teu aya abi kabeh aya Pak, abdi ngabandungan jalmi kitu. Abi mah moal ka masjid lamun DKM na Pak Haji eta. Aslina Pak tara ka masjid, maot haji eta ka masjid Pak. Ya Allah ayanya aya Pak. Sing tarenang masjid mah Baitullah bumi. Halo, emut teu Bu? Ari bait naon? Bait. Nya rumah. Eta teh tina ieu Pak. Tinggali geura rumah Pak. Dina serat Al-Furqan ayat 62 63. Wa ibadur rahman alladzina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama alladzina yabituna lirabbihim sujjadan wa qiyama. Tingali aya yabit Pak. Yabit, mabit, bait. Ternyata ari yabit teh hartosna menghabiskan malam. Jadi ari bumi mah kenapa disebut bait? Itu teh tempat istirahat di malam hari, disebutna bait. Upami sifat wangi naon? Tenang. Maka yabit, jalmi-jalmi anu hamba Allah mah mereka selalu yabitun, menghabiskan malam-malamnya kiaman untuk berdiri, sujadan untuk sujud. Maka ieu teh Baitullah maksana naon? Tempat kanggo ngadeg, tempat kanggo sujud, hartosna kanggo salat. Maka ieu mah bumi Allah. Tapi da imamna partena eta. Ya teu naon atuh. Pan Allahna mah sami. Aceuna bisi abi ngadukung ka si eta. Ari henteu mah ulah ngarasa. Urang dari Bu ya. Jadi punten suami istri ge salami pemilu sok kadang kala jadi pacengkadan. Jadi pas saya pokona mah aku mah nu ieu, aa mah nu eta sok pokona mah misah kamar heula. Asa keterlaluan Pak, sekalem we sing tenang. Di antawisna punten salamet menyebarkan keselamatan gitulah. Ibu-ibu matos pada paham mudah-mudahan. Maka ibu tingali inti dari merdeka adalah bertauhid atau menyembah hanya kepada Allah saja. Syekh Muhammad At-Tamimi rahimahullah menjelaskan tanda hamba yang bertauhid. Idza a'ta syakara. Tak iya Pak, ieu langkung detil. Ari nu merdeka teh idza a'ta syakara, lamun dipasihan ku Allah bersyukur. Urang teh merdeka tos 78 bersyukur. Ari syukur teh naon Bu? Tahajud. Nabi mah syukur teh salat wengi, bukan hanya kita bersyukur kepada Allah ya sudah merdeka 78 hari tahajud henteu. Alhamdulillah ya tahun teh sudah 1445 Hijriah sudah baru lagi hari tahajud? Tidak.
Yuswa beki nambihan tapi tahajud beki henteu beki tara. Dugi ka nabi mah gini Bu, teu kenging ngantunkeun pokona mah sampai nabi dina riwayat-riwayatna seueur Pak in kana khofa lamun aranjeun teh sieun enjingna kasiangan falyutir sumal yarkud sok atuh witir heula teras kulem saur nabi bilih enjingna kasiangan teras upami anjeun kuat saur nabi sok atuh falyarkud sumal yutir kulem teras enjing witir. Duit ka dipilihkeun ku Allah mah ku Nabi supados teu ngantunkeun satu-satuna ibu salat sunat anu waktosna panglamina salat wengi. Tas dugi ka ku Nabi dipasihan petunjukna teh bilih teu kabujeng seueur atuh saalit. Dugi ka dipandu ku Nabi teh saalitna ge hiji aya salat sarakaat. Ta eta salat wengi witir. Saur Nabi mangkana khofa lamun jalmi teh sieun enjingna teh gugahna kasiangan falyutir sumal yarkud sok atuh witir heula teras kulem. Tapi upami kiat enjing yakin bakal gugah saur Nabi kumaha falyarkud sumal yutir sok atuh naon kulem heula teras enjing witir. Saur Nabi teu kae ngantunkeun witir bilih teu tiasa sampurna dugi ka ihda asyrata rakaatan 11 rakaat misalnya maka saur Nabi candak witirna ari witir sabaraha saur sahabat tis'ah saur Nabi 8 rakaat upami teu tiasa saur Nabi sab'ah 7 rakaat lamun teu tiasa saur Nabi khamsah 5 rakaat lamun teu tiasa saur Nabi thalatha rakaat 3 rakaat upami teu tiasa saur Nabi fawahidah rakaatan wahidah 1 rakaat. Maka butuh Pak asa teung-teungeun upami urang sawengi bari waktosna pandang panjang teu tiasa salat teung-teungeun pisan Pak sintrek. Da urang mah nyebatna atuh Pak kunaon sunat ieu. Sok wartoskeun eta mah sanes sunat Pak, sunat muakad eta mah. Mun pan sunat benten atuh. Ai makruh naon? Makruh lah makruh. Kemas makruh mah. Ibu makruh non Bu? Ditinggalkan berpahala, dilakukan tidak apa-apa. Nah, contoh abdi rokok makruh ya. Tah, rokok ya, ayah ya. Oh, tah mimitin ayo. Ieu mah bade ngiatkeun. Ari makruh teh dilakukan tidak apa-apa. Ditinggalkan dapat pahala. Jadi ayah mah teu nanaon ya. Mohon mas teu nanaon eta teh. Jadi moal diprotes ku abi teu nanaon. Henteu teu nanaonan. Ngan upami dikantunkeun kenging pahala kitu we. Ya. Ari rokok herbal sanes. Ieu ka ibu-ibu sok keuheul kana rokok Bu. Ari rokok herbal sanes. Susah sanes herbal ih. Bako itu teh herbal ibu kulan ngarusak Pak anu ngarokok mah dipariksa secara rehat mun abi teu ngarokok tiba-tiba nyesep batuk upami nu nyesep tiba-tiba eureun teu damang leres Bu, maka posisinya biarkanlah yang merokok dengan rokoknya. Pangmenangkeun atoh cenah. Aya aduh ini asa pangmenangkeun. Daon atuh Bu. Ibu teh gaduh suami sok ngarokok, eureun ngarokona gering Bu. Ditingali teh ya Allah. Berarti nu mantak sehatna naon? Tuh. Sirik Ustaz cenah nu mantak sehat mah Allah. Pas hari siji dua sok kenapa duka eta teh dokterna ngabobodoh aduh kemanya dokter ngabobodoh jadi tos dicek teh jantungna paru-paruna alhamdulillah Pak jantung sehat paru-paru juga sehat ngantak sok rada atoh ning bapak-bapak nu nyesep mah mending urang cenah daripada nu teu ngarokok rupa-rupa panyakitna ge mohon Pak abdi ngaos di payunan abdi teh nu ngaos dan duaan hiji dokter hiji istrina punten Ustaz cenah abi mah nyesep bari nyesep dugi kaberes abi teh kan batuknya abi teh nyanggem Dok punten ya
Dokter panterang, lamun anu nyesep sareng nu henteu, anu bahaya anu mana? Nu henteu, cenah kan gitu konsepna banyak. Da eta dokter kaberes Pak. Teu liren Pak. Henteu Ustaz cenah ieu mah herbal tenang we. Ya herbal. Ya ada semua ge rokok herbal Bu. Ya habis teh jadi regreg aya tah ngaji di dinya mah sok lah ya. Teraskeun we teu isin mah. Jatuh gitu Pak, sahur Imam At-Tamimi, idza atau syakara, orang teh tos dipasihan 78 tahun syukuran atuh mah tos 78 tahun merdeka Pak, teh acan tahajud kene, witir atuh sarokaat mah teu mampu. Usada cenah hese hudangna atuh teu kaya ngantosan gugah. Sata acan kulem gitu loh. Janten biasa Bu, witir mah dilakukan ku Abu Bakar sata acan kulem witir heula. Teras enjing nu genapna sahur Nabi akhoda ieu mah nyandak anu hati-hati. Teras aya hiji deui Umar mah salat nu genap heula teras enjingna witir. Sahur Nabi ieu mah qawiya, ieu mah kuat, akhoda bil quwah, ieu mah jalmi nu kuat. Kartos buku naon disebut kuat. Upami jalmi wangina teh sateacan kulem salat heula nu genap teras enjingna kasiangan gugah subuh maka eta jalmi teu kaing nilai pahala salat wengi teu janten Pak salat wengina da teu acan ditutup witir teu aya witir dina wengi eta teh kada aya witir heula hanya punten kalimat witir penutup salat itu sanes beratos kedah dipayun sanes beratos kedah di akhir tiasa dipayun tapi konsepna siga tadi sate acan kulem witir heula dipayunkeun kenging saweng nginu teh kenging mau witir 2 kali upami witirna 2 kali berhartos jadi genap gitu atuh Pak sate acan kulem 3 enjingna teh 3 deui atuh jadi genep sate acan kulem hiji enjingna hiji deui atuh jadi 2 sate acan kulem 3 gugah kulem hiji atuh jadi 4 Pak. Jadi sawangi hetangana teh sahur Nabi la witroni filailati tidak ada witir 2 kali. Upami atos witir satacan kulem enjingna teu kenging witir. Mangga gerabu kamurang kali. Teras abi naros ka ibu bapak, Pak arimi warang salat kamurang kali yuswa sabaraha? Patarosana salat naon? Urang makan salat wajib. Padahal eta teh sadaya salat. Ibnu Abbas salat wengi usia 7 tahun. Anas bin Malik usia 6 tahun tos salat wengi Pak. Paingan budak urang teh SMP, SMA hese keneh salat wengi. Dan nembe diajarkeun kitu we. Kedahna mah ti alit. Paingan urang ge hese keneh. Ieu mah urang panutus teh sakola ge. Sunat ieu ta eta Pak. Jadi kana sunat ieu punten Bapak Ibu, teu aya perhatian nu paling dalam para sahabat kajabi kana salat wengi. Oh, perhatianna luar biasa Pak. Dugi ka para sahabat mah gelisah galau upami henteu salat wengi. Urang mah biasa, urang mah galau gelisah mun teu aya artos kitu we tuh. Urang mah Pak salat teu gaduh artos gelisah. Jadi teu aya mangpaatna salat teh padahal mah teu aya artos mah teu acan tangtos henteu kaing rezeki. Ibu teh teu gaduh artos, kaing rezeki mah. Tuh sing tarenang we atuh. Ibu teh teu ditransfer, tapi kenging acuk anyar, motor anyar, mobil anyar, teu ditransfer. Teu dipasihan artos. Tapi langsung jadi rezekina gitu. Wios Bu. Wa idza ibtala sabaro. Teras tingali Pak anu merdeka mah lamun nu bertauhid mah upami anjeunna dipasihan ujian sabaro bakal bersabar. Wa idza adnaba istaghfaro. Lamun berdosa langsung istighfar. Itu astagfirullah. Maka paket Pak di ujung tadi ayat ya, pasabi bihamdi rabbika wastagfir fa inna haula'i tsalas unwanus sa'adah. Maka upami negeri urang hoyong mendapatkan kemenangan, urang sadaya hoyong bahagia, tak ieu Pak lamun dipasihan bersyukur, lamun diuji sing sabar, lamun gaduh dosa kedah istighfar. Ta ayeuna cara mengisi kemerdekaan anu disebatkeun ku Imam Ibnu Katsir secara khusus dina tafsir Ibnu Katsir. Qala Al-Bukhari, ya saur Imam Ibnu Katsir Pak,
Iya bagian ayat ka-3 ya. Qala Al-Bukhari haddatsana Utsman bin Abi Syaibah haddatsana Jarir an Mansur an Abi Duha an Masruq an Aisyah qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuktsaru ay yaqul fi ruku'ihi wa sujudihi subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli yata'awwalul Qur'an. Lihat Pak, ku abi diterjemahkeun ti pangkernya ti bagian handap. Nabi ngamalkeun Quran, pengamalan Quran. Ternyata ngamalkeun Quran serat An-Nasr ayat katilu Pak. Pasabih bihamdi rabbika wastagfir. Ta eta teh kalimatna upami diterjemahkeun mah saur Imam Ibnu Katsir ngutip riwayatna Imam Bukhari subhanakallahumma wa bihamdika Allahumma gfirli. Subhanakallahumma eta pasabih, bihamdi rabbika wa bihamdik wastagfir Allahumma gfirli. Tas tingali Bu, tingali saur Nabi seueur maca nu nembe dina ruku sareng sujud. Ari ruku sujud naon maksudna? Salat. Tah punten Bapak Ibu, merdeka mah eta watoskeun ka barudak jang. Merdeka mah sanes hormat hungkul, merdeka mah sanes upacara hungkul, tapi lamun hidup subuh teu kaberangan merdeka. Upami siang engke atos upacara hanjeun hidup tah nganggo acuk eta nu hebat komo jadi paskibra. Kamari orang Papuanya nu locot sapatuna. Ya orang mah ningali kana salah mah babari pokona mah karunya cenah budaknya eta teh orang mana cenah. Nya orang Papua apa eta teh Papua Pegunungan. Oh cenah untung orang Papua nya cenah kuatan cenah. Pak. Masya Allah itu kan locot Pak, ya locot masih mendingnya daripada anu morosot. Tok Bu. Da teu tiasa kumaha aja morosot atuh. Tak kadana mah kan langsungnya hideng sami sapertos dina kajantenan eta langsung sumping tim pengamanan teh di lancinan dilereskeun deui lancinanana. Kadana mah nu locot sepatu ge susul eta teh anggokeun sapatuna kitu. Tapi da kedah tertib meureunnya. Punten pelajaran apa? Setertib itukah upacara? Maknya salat tidak pernah tertib. Ulah telat Bu upacara masuk. Hari salat Allah mah tara nyintrek tuh da Ustaz. Abdi lamun telat ku kepala dinas dicarekan. Tak mau dia mah telat Pak Haji mah da tos pas. Di pasihan hidayah na teh janten DKM eta unggul aja. Jadi regreg gitu orang mah loyog dina salatna dina upacarana aman Bu nya. Panayana upacara duh masyaallah sok Pak upacara teh janten gambaran barudak teh manisa tertib gitu. Gaya pas kibraning pagi upacara ge gara raya. Tiasa teu lamun salat gara raya. Ieu mah ya Allah Pak teu parurun ngangkat panangan ge meuli segala leles. Allah Akbar. Luar biasa Ari Allahu Akbar manis santai teh aduh. Lumpat ning Pak ek lapor teh punten Bu ieu teh urang teh salat teh laporan ka Allah. Ieu pemimpin upacara bade laporan Pak lumpat gaya gagah. Tuh lapor nya ka Allah Pak. Allahu Akbar. Atuh semangat gitu. Bilih lebat karena kategori munafik pan lain munafik mah Bu pami salat teh kusal-kusal teu parurun we salat teh. Lah sadan deui harus nama bahagia Bu ningali Nabi resep upacara itu keren. Sok asa gagah. Jadi gaya pemimpin teh. Ayeuna mah asana teu pede abdi. Patuangan aduh. Nu bahasa eta mah rada lempeng. Jadi ayeuna offset tuh ya. Punten Bu tingali ieu Nabi paling seueur saur Aisyah upami dina ruku sareng sujud bacaana ieu pan urang mah subhanal rabbiyal a'la subhana rabbiyal azim payah 3 kali. Tah Nabi aya awasan nu sanes ieu paling seueur nu diawas ku Nabi. Pangseseringna Nabi upami dina salat teh ngaos nu ieu dina ruku sareng sujudna sakata sanaon sakalimat subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma firli mung sakali dina ruku kitu dina sujud kitu kenging anu subhana rabbiyal adzim mun kenging mun nu eta mah panduan ti nabina tilu-tilu
atanapi tiasa langkung mung seseueurna kesepakatanana salah samarot 3 kali. Subhana rabbiyal azim 3 kali, teras dina sujud subhana rabbiyal a'la 3 kali. Tah aya nu pangseueurna saur Aisyah, Nabi pangseringna maca ieu. Ieu teh saur Aisyah pengamalan Quran Nabi tina serat naon Pak? An-Nasr, pasabih bihamdi rabbika wastagfir. Janten intina merdeka mah ieu Pak. Isi merdeka teh ku salat. Bilihnya ayeuna teh mumpung Agustus keneh ieu. Bilih nganggo Muharram hararese atuh Agustus. Mumpung Agustus keneh salat. Semangat gitu. Merdeka. Kantenan kurikulum ayeuna mah tos merdeka, urang oge tos merdeka 78 tahun mak nyawe salat kahalangan keneh ku nu tadi tiasa dirham, dinar, artos maksudna atanapi kahalangan ku acuk ya. Tos eta. Lajeng kahandapna Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan demikian sebagai pengamalannya terhadap makna surat ini karena Quran. Qala al-Imam Ahmad, Imam Ahmad nguningakeun haddatsana Waqi' an Israil an Abi Ishaq an Abi Ubaidah an Abdullah qala lamma nazalat ara Rasulillah sallallahu alaihi wasallam idza jaa nasrullahi wal fath kana yuksiru idza qara'aha wa raka'a ay yaqul subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli innaka antat tawwabur rahim. Upami nu ieu mah salasan sebanyak 3 kali. Janten Bu intina ternyata merdeka mah upami urang sadaya tiasa maksimal ngalaksanakeun salat ibadah. Maka teu acan merdeka upami masjid teu acan pinuh, teu acan merdeka upami barudak hese keneh netepan salat ya. Mudah-mudahan digampilkeun. Ibu, Bapak, serat An-Nasr upami diruntut tina asbab nuzul napa? Ternyata Nabi sedih, Pak. Margi ieu teh ciri Pak, An-Nasr ini ciri Nabi akan segera berakhir dakwahna. Teras anu kadua Nabi ningali umat Islam seueur lebet Pak. Engke dina tafsirna disebutkeun kieu. Kenapa Nabi jadi sedih Pak? Margi upami tos seueur nu lebet moalami bakal seueur nu kaluar. Sok Pak. Aya acara naonnya? Ka masjid. Pinuh masjid. Bade naon we acara peringatan hari besarna. Sumping ka masjid Pak. Regreg ningalina Pak. Pinuh jalmi teh. Nutara ka masjid ge ka masjid, nutara salat ge ka masjid. Ngan dina waktu salat teu aya gitu itu. Ngabring sadaya pinuh. Maka tingali Abu Nawas Pak. Abu Nawas mah lamun nanjak seuri. Lamun mudun seurik. Upami nanjak bahagia, upami mudun sedih. Naha sabab upami nanjak tereh mudun jadi bahagia. Tapi upami mudun tereh nanjak berarti sedih. Ieu teh gambaran Pak Nabi ngawanti-wanti ka urang upami nuju berbahagia jangan berlebihan, sok tereh sedih. Oh kaya teh nu seserian ibu-ibu mah tos jadi bahasanya. Seserian wae geura leweh engke teh. Ih eta teh bahasa paripaos tos aya ti lami ge. Ulah seserian wae geura sagedeng dege ceurik geura eta teh barudak da ohon Pak teu lami nangis atuh barudak. Eta mah doa ti ibu pangintennya tapi aya bagian anu pas gitu. Tah mudah-mudahan kanggo urang 3 ayat nu nembe upami wal asri mah dilaksanakeun urang untung bahagia dunia sareng akhirat. Upami al kausar dilaksanakeun ku urang 3 ayat teh bakal nyebabkeun urang bersyukur ka Allah. Ta upami nu ieu mah Pak An-Nasr bakal nyebabkeun urang merdeka tina nyembah selain ka Allah. Maka penyembahan yang paling sempurna dari seorang hamba adalah salat. Mudah-mudahan ibu bapak sadayana digampilkeun ku Allah Subhanahu wa taala kanggo ngisi kemerdekaan dengan cara yang sempurna. Yuk bade lomba mamangga teu kenging hilap salatna, bade lomba mamangga asa teu kenging hilap ngawasna. Dugi ka 17-an lalibur, sakola libur, lomba ngaos libur. Salat ke masjid libur, pengawasan libur Pak. Atuh nging pengawasan libur, semangatkeun, gaskeun, justru harus semakin semangat mengisi kemerdekaan dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Anda siapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.